Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal. Makna la ilaha illallah ari makna lapad la ilaha illallah. La ilaha teu aya deui pangeran anu maujud anu wajib diibadahan anu hak ditaati parentah sareng laranganana illallahu anging Gusti Allah. La ma'buda teu aya deui nu wajib diibadahan bihaqqin kalawan hak bil wujudi dina ayana illallahu anging Gusti Allah.